Ah, di Korea yang lalap bisa. Ah, tapi di Korea mah lalapna euweuh daun sampeu, daun gedang, pucuk waluh, tapi anu urang cobaan urang meuli lalabeun di warung. Nya, siap? Milu terus. Wak cerot. Nah, urang geus nepi di kage warung. Sosin 1500 dua. Nah, pakcoy 2000 hiji. Tahu 2000. Tahu 2000. Ayam 7000. Ayam 7000. Ah lur, barang geus meunang, anu mah tinggal masak di.